Kresna lan Arjuna teh parantos ngawangun lorok-lorok ning tunggal gini gitunggal rasana dinulu sejen rupana lir tangka terep jeung keleuwih mungguh teu aya bedana ngan aya beda jeung beda deui tah tina beda ieu sakapeung jelema sok parasea numawi di dieu simkuring paralun narutus gunung palias narajang alas kingis nubrang pasir lungkawing ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana bilih aya cara nu kacanak ti desa nu kabantun ti kampung nu kajingjing ti pakemitan simkuring bilih teu sapuk sareng pemenahan urang dieu mugia ngahapunten ka simkuring bade ngahapunten bade komo para kiai santri ajengan ustad ustadah bilih simkuring ti juralit dina ilmu tajwid rehe dina ilmu mantek teluyuk dina ilmu mantuk teloyok dina sorop nahu jeung sajabana muga tiasa ngahapunten da simkuring mah pasehna dina basa Sunda puji sinareng syukur eta tetep kagungan Allah puji sinareng syukur kagungan Allah urang angge ti detik ka detik ti menit ka menit ti jam ka jam ti poe ka poe ti minggu ka minggu ti bulan ka bulan ti taun ka taun naon buruhna di mana urang angge puji ai buruhna teh bakal nyumpingkeun rahmat anu disebarkeun ku junjunan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil tuh jadi lempeng ngan rata-rata dina basa Sunda ya kan rata-rata urang nyangakeun puji sinareng syukur ka Allah sedengkeun ceuk harti alhamdulillah ari sadayana puji eta kagungan kunaon dibikeun deui gableg ti mana asa bener deui rata-rata nya Pak urang nyangakeun puji ka Allah gitu cek Allah teh apa nu aing kartos sadayana puji kagungan utek tongo walang tagar roh peti gogodongan sadayana tunggal makhlukna lain hinaeun tapi pujieun wong kakara kaurus sadaya alam basa Sunda kade naon margina margi nu bakal ngaraketkeun kana rasa manusia lintang ti basana moal aya deui nu bakal apal kana basana lintang bangsana sok ibu papatahan ku basa Irian la no tak samalatu la putane sulak pada talu pak kalau adu kartos teh bu tuh da aing teh arti teh da eta mangarang jeung teu bisa balikan deui ngan ukur semut kadangu nepi makan hate henteu ayeuna di papatahan ku basa Arab marukana agama teh ti Arab ek sia cenah ngalamun ti Allah kana hate gara sok rasakeun ai manuk maraban anakna naon pangna maraban anakna nyaah ti Arab lain eta manuk dumeh meureun dumeh engke di alam kubur dumeh engke di alam kubur teh cenah aya nu nakon man rebuka ku bahasa naon tah saha nu nakon teh malaikat sanes malaikat tingali dina Quran papai aya nu nyaritakeun eta ceuk Quran yen malaikat urang Arab nu mawi keur naon disebut adil atuh Allah teh rekep deng papak sarua nu mawi di la ilaha
didinya katunggalanana teh eueuh angin Allah we hungkul. Nu mere jeung nu dibere, nu nulungan jeung nu ditulungan, nu dijadikeun jeung nu ngajadikeun, saha anjeunna wungkul. Ai anjeun teu boga naon-naon. La haula wala quwata illa billah. Alieu di mana pangihna dina bismillah. Bi ismi lahi bi harapna harap jar nu ngajeerkeun. Bener kiai gitu? Oh bisi salah bejaan aing. Nginum. Tah rugina jadi kiai teh kieu saya ge herang we. Teu cara keur ngadalang hanapeun gebok teh ranginang, wajit, cau. Bakakak, amplop ipis nu kieu mah. Aya dek ngahargakeun sieun ku katerangan. Jadi saha-saha nu ngajuamulikeun saha-saha nu ngajuamulikeun ayat-ayat kami kana barang mutus sapira maka langgeng di neraka salilana. Hek sia. Nu mawi upami aya kiai ngahargakeun dagor cukang irungna tuman. Natu sieun ku katerangan anu bieu jadi saha-saha nu ngajuamulikeun ayat-ayat kami kana barang nu teu sapira langgeng di neraka sali nu matak tong nyapirakeun ka aing teh. Alah sawios gitu kan gitu. Jadi bi nate harap jar nu ngajeerkeun bi ismi mudhof artina panyaranean bi ismi lahi mudhof ilaih artina nu nyarane tak ai urang nyaranekeun diri ka saha ka Allah make modal naon ti Allah keneh modalna teh nyaeta Ar-Rahman nih nyaahan dedeuhan walasan jeung tak tanya ahan dedeuhan walasan asihat teh ngadengkek alhamdulillah teh. Sok bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ar-rahmani tuh mana barangna teh ayeuna urang nyaah barang bere ka batur tuluy batur teu mulang tarima ka urang ceuk urang teh deui si kehet dipika nyaah ku aing teh mana ka aing mulang tarimana mana ar-rahmanir-rahim paneuri nu pika teu mulus eta atuh teu jadi raja di poe akhir lamun kitu sabab kaituna ge malik yaumi nu ngarajaan di poe saha nu ngarajaan teh bo nu ngarajaan di poe akhir teh saha Pak? Allah. Jadi di akhir jadi rajaana teh ayeuna meureun Allah teh karek hancip teh. Awas siki ye. SBY di Jakarta numpak bus. Turun di terminal Kuningan atau terminal Bandung. Tukang beca moal nawaran ka SBY teh. Taksi moal nawaran sabab eta teh raja, da raja mah dipapang. Tah hasil tina Ar-Rahmanir-Rahim. Hasil tina nyaahan dedeuhan walasan asihan nepi ka mulus ti awal nepi ka akhir anjeun teh bakal dipapak ku rupa-rupa kanikmatan. Dikensa, ditukang, dihareup. Ceuk kiai mah widadari. Tapi sabalikna lamun gagal dina Ar-Rahmanir-Rahim lain dipapag sia teh dipepeg sabenerna. Kartos. Tah, kudu nyiki atuh. Ieu mah dina teori, wungkul ngaji teh.
model ayeuna nu di luhur teh palinter teh teori ngungkul ku ngaran seblakna teh palalinter dina teori mah nu matak ieu nagara lamun dipingpin ku jelema nu pinter cilaka. Sabab ilmu ngansikna dina otak, mun otak kaansikan ilmu urang bakal pinter, geus pinter bakal enteng usahana loba hasilna ngan gede dosana. Naon sabab nu pinter mah usahana kanu bodoh, da kanu pinter deui moal daekeun karena sia mate bawa agama bahwa dina hukum konstitusi kabeh pinter unggul dina teori, dina agama pun kitu deui loba katipu daya. Seseueurna dina agama teh diurang doktrinasi pragmatis tidak berdasarkan empiris. Sia kumaha atuh cenah sangkan eta pinter teh lempeng barengan ku iman. Ai iman ngancikna dina ati, mun ati kaansikan iman urang bakal bener, geus bener bakal enteng ibadahna loba amalna. Jadi ayana ilmu jeung iman teh keur ngadalian hawa ai nafsu ngancikna dina akal jeung elingan. Mun akal jeung elingan geus kancikan nafsu urang bakal salah, geus salah bakal enteng cilakana loba kahayangna. Bakal tega ngahalalkeun kana sagerupa cara. Batak sim kuring dititah asup kana politik abrigan teu sudi ge. Naon jadi asup kana lingkaran setan. Sawios dikitukeun. Moal anu kasinggung, paduli tong boro kasinggung nepi ka TBC lain urusan aing. Kumaha cara Pak Asep pun anu newak meungpeung lineuk aing tewak. Kudu kitu Kiai wani. Tapi dina bener. Batur mah demo ngaruksak, anarkis kurang mengomong na ulah. Sabab naon? Sabab kedaulatan sapinuhna aya di tangan rakyat. Bebas mengemukakan pendapat. Sabab naon? Republik. Re itu kembali, publik itu umum, dari rakyat oleh rakyat untuk ayeuna dipake kabangharan maranehna tah si goblok teh. Iblis teh. Ka iblis, cenah ngambek ka sim kuring, cek si kuring teh aya lain, iblis lain. Lain tong ngambek goblok atuh. Padahal teh iblis teh lain bungkeukan jelema, padahal teh gelar ngabangkang. Jadi sifatna tanu kayak urang gua. Soal khutbah nikah mah tadi terus ku Ayub. Sim kuring mengarukur ngadoa wungkul da sakinah mawaddah warahmah mah ayeuna eukeur. Ieu mah panganten teh didoakeun cing mawaddah sakinah warahmah eukeur teh. Tah cing langgeng eta teh kena pika aki siring pika nyaah kitu teh siring pika cinta teh leres ieu mangan mudah-mudahan we ka Allah teh mudah-mudahan doa we nurulung bari teu nepi melaksugan di tanah lamun dicebor mudah-mudahan buahna teh buah teuing. Padahal doa teh ngabutuhkeun gawe, doaan yad'i yad'u ud'u. Doaan yad'i yad'u ud'u, jadi ud'u di dinya ulah bi makna menta tapi pengabdian. Dijawab ku Fatihah memewa iya kana stain naon heula ku? Iya kana budu pengabdian heula atuh. Ieu mah jo menta gaji we macul acan. Tega blegak kenyos. Kada kulit beungeut teh nu kitu teh. Licik. Ai menta ka Allah nurulung ai pengabdian diluli-luli. Teh teh licik nu kitu teh. Man lacaka pahu walaciku wa tuplika duburuhu. Jadi man lacaka sing saurang jelema nu licik
pahu walaciku maka kudu dilicikan deui watu plika duburuhu jeung lamun teu beunang dilicikan tajong bobokongna hirup-hirup ta eta teh hadis lain Quran lain riwayat Bahrawi jampe ngurak nginum gua udah beteng aing ke drum gitu. Sugan Bung Hak wae datang ke Bandung. Oh, panepi kena hate nepi teu kena hate. Pangna seuri ge nepi. Tah lamun nu seuri bersih hatena, sok tinggali nu baeud. Leres? Tah lamun geus seuri sup ayat. Mata kayana wayang teh kitu cenah sareuri heula. Bos ayat ku Semar ku si Cepot kitu. Wali teh baheula. Cenah sareuri heula. Sabab teh cenah seuri sakali bari ngeunah teh namahan umur 5 menit. Nu mah we pamipalai panjang umur pek seuseuria deh ti mimiti nyaring nepi ka sore seuseurian ulah heureun-heureun. Cing nyiki dina agama teh. Tingali deui dina siki jero siki aya naon? Aya mata ho. Bisanya jadi siki nu naon? Siki nu kumaha nu jadi teh? Nu kolot nu ngora. Tah eta. Jadi urang mendoktrinasi pragmatis teh assalamualaikum jadi punten sok. Tok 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 kana pantot teh assalamualaikum. Eueuh nu nemalan da eueuh jelemana. Beuki tarik. Assalamualaikum. Padahal doa teh. Malah wajib ngajawabna ge. Ayeuna eueuh nu nemalan mubadir. Innal mubaddirina kanu ihwana sayatin. Sanyana nu geus ngamubadirkeun kana eta perkara jelas barayana setan. Hek sia. Pek-pekan ya. Urang kau jelema urang dipek-pekan ku hukum. Tapi aya nu dipek-pekan ku hukum nih. Wah nu ngaji loba boh dina TV, dina ceramah-ceramah kieu angger korupsi manoyot. Ditungtun ngelel teu ditungtun ngelel. Naon nu kitu? Anjing. Tak Allah teh teu beda ti urang aya nyarekanana teh anjing teh kitu ditungtun ngelel teu ditungtun ngelel ngan urang mah urang Sunda bubuhan disaring entong ku anjing atau ku anyir aya ayatna mah anyir mah Pak Anjir teh Pak Anjir. Kum. Jadi bejaan. Hei nu disimut teh kitu maksudna mah. Dayana mah loba disimutan atuh. Hayang jadi pejabat disimutan ku omongan kuring dek melaan rakyat, dek nepikeun aspirasi rakyat. Padahal geus gek mah ka itu teh. Jadi bang sat baligoh we pagede-gede. Daek datang ke kampung-kampung arengeh-arengeh ngajak seuri, ngadak-ngadak bagur sakedeung. Ai geus gek dina kursi kana culang cileun dengan palingeun. Da orientasi na kana kakawasan, kana kadudukan lain dek jadi media. Bongan saha? Bongan bangkong. Kacai teu dimanikeun bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun bangkong dikongkorong kujang kacai ngajingjing cemeti bongan hirup loba ngabokong ti tukang kana janggi teu bisa nepati. Napa saya ponian-ponian teh anana sarua manehna bakal paeh kuring bakal modar sabab di hadapan Allah mah sarua rekep dengdeng papak saru
sok ke layon SBY di mana maot dagangkeun ka unggal pasar aya nu meuli moal tabandingkeun hargaan mana jeung bangket teri lauk nu pangleutikna wayo nepi ka dipake sombong ka pangkatan pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah ka pangkatan anu dipiwegah eta kabeh elas tuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kanu kawasa. Teraskeun Bu. Sawios nu kasubuk. Podara ne aing atuh. Aduh. Ngeunah teh nyiksa batur nya. Gitu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun aya nu maot teh ibu ungkul nih nya aya pasaran ge digotong di jalan yo innalillahi rajiun padahal pasaran mah dek domean da ruksak padahal innalillahi teu innalillaha teu innalillahu alif lamna beda tuh teh mode alhamdulillahi bismillahi tuh innalillahi mah Bu hi mah kana gawe ka itu teh mode alhamdulillahi alif lamna teh alif lam al istighrah teh jinsun kuliyun tahtahu afrodun kasirun jenis hiji ngurung ka sakabeh jadi sakabeh teh sadayana puji gitu beda deui jeung aloha innaloha wa malaikatahu yusholluna ala tuh tak eta mah karobuna tuduhna saha rubuna teh pangurus saha pangurus teh Rahman Rohim Jabar Kohar Malik Kudus Latif Bumi Cai Angin Seuneu eta reng-rengan kepengurusan tak eta nu raeng maca sholawat mah ngadaru nu ana naon Allahumma Allahu tama alif lamna alif lam alil milki alif lam ma'rifat tuduh kana kecap kagungan cenah lieur Pak Asep cenah apaan Ar-Rahman teh Allah sumuhun Ar-Rahman teh Allah Ibu geus sok ngaji bahasa Sunda we Ari Ar-Rahman teh Allah mangga Bu mung Allah sanes Ar-Rahman tah gitu lieur teh Bu lieur tah ari agama mah lain keur nu lieur tapi keur nu mik nah cenah Pak Asep pan Ar-Rahman teh Allah leres Ar-Rahman teh Allah mung Allah sanes Ar-Rahman palai ka hartos dupi ceuli naon ngahulang ya teh ngahulang teh mikir atau nunutan hebatnya tauhid hebat Ar-Rahman teh Allah mung Allah sanes Ar-Rahman kuring nanyakeun ai ceuli naon cepil mah lemesna bahasa Sunda na eta dina cepil ibu aya sireum dina ceuli abdi oge aya sireum tuh ngomong bahasa Sunda mah wartosan tong ceuli teh ngaran naon cenah ngaran anu mana ngaran ieu tah ieu ngaranna naon berarti ceuli teh naon ngaran mana tah ieu ceuli saha ceuli Asep leres ceuli mah ceuli Asep ngan Asep lain ceuli kartos sim kuring keur lempang aya nu nyalukan ceuli ka dieu berengbang teh ceulina teh nyamperkeun kitu teu kumaha lamun Pasep ka dieu nyamperkeun jeung ceulina gitu jadi dicakup ku la ilaha Rahman Rahim Jabar kabeh kacakup ku la ilaha lamun ibu aya nu naroskeun di mana ibu janela ibu panto ibu WC ibu
da moal kitu nanyakeun teh imah we tadi imah teh pinuh ku rupa-rupa ngaran kasok-kasok kenteng tihang tong dipapai kabeh diwakilan ku im tak Allah teh ngawakilan ti sakabeh jenengan la ilaha sia lieur teh ayeuna tah kitu minum kartos jadi Rahman Rahim kepengurusanana teh pami teu aya eta pami Allahu mah tuduh kana kecap kagungan Allahu Akbar Allah nu kagungan keagungan Allahu nurun Allah nu kagungan cahaya kade bisi Allah teh cahaya ulah teu make kagungan teh Allah teh cahaya engke akibatna kumaha mikir pondok dumeh Allah teh cahaya jadi dikir oke la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha buri nyai tah panggih jeung Allah nah aing tidak goreng buri nyai gitu tapi ulah salah daknya berai tanda-tanda keagungan Allah bakal katingali ku ibu hireum bisa hirup mana pejitna kumaha pejitna eta tanda-tanda keagungan sahabu bakal kapapai engke